alamin. Sholawat sinareng salam urang curah limpahkeun kocor gulon turkeun ka junjunan urang sadayana buktasna habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sim kuring ngahaturkeun wilujeng sumping ka sadayana utamina para asatid, para kiai, para kasepuhan, para alim ulama di desa Cimuncang anu alhamdulillah parantos kersa rurumpaheun hadir di pondok pesantren Mursyidul Falah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La mawjuda illallah. Asyqana badru alaina fakhtabat minhul budur mithla husnika ma ra'ayna qattu ya wajha as-surur wa ya nabi salam salam alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nur anta iksiru wa ghalib anta misbahus sudur. Allah ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habibi ya Muhammad ya rusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini. Allah ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika man ra'a wajhaka ya sa'ad ya kariman walidaini hadukas safil mubarad wirduna yawman nusyur. Allah ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika mara'ina sa'alaik bisurana ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika habib qulubina sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam wassalatu wassalamu ala khairil anam wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal kiram, amma ba'd. Yang kami hormati para ulama, para kiai, wabil khusus ke sana wa kasepuhan
Yang saya hormati, yang kami hormati para aparatur pemerintahan, yang kami hormati para alumni baik dari Jakarta, Bekasi, Cirebon, dari Cikerenceng, Cibogo, Sumedang, Kadipaten dan lain sebagainya, yang dari jauh datang ke sini tiada lain dan tiada bukan karena kecintaan kepada Allah, kecintaan kepada gurunda beliau semua yang telah menjadi wasilah beliau-beliau kenal kepada Allah. Yang kami hormati juga para masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak semuanya yang hadir, semoga Allah muliakan, amin ya rabbal alamin. Pertama-tama mari kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kepada kita semua nikmat yang begitu besar. Di antaranya adalah nikmat iman wal Islam, juga nikmat sehat wal afiat. Sholawat beserta salam semoga senantiasa tercurah terlimpahkan kepada junjungan kita semua yang begitu mulia di bumi dan di langit, yang begitu kita rindukan, yang begitu kita cintai, yaitu Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, atba'ut tabi'in, dan juga mudah-mudahan kepada kita semua selaku umatnya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para alumni, para masyarakat yang saya hormati, insya Allah pada kesempatan kali ini saya akan memaparkan program yang akan dijalankan di Pondok Pesantren Mursyidul Falah. Pesantren ini merupakan amanah dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kami untuk terus disiarkan dan dibangkitkan kembali. Karena saya dahulu lahir dan tumbuh di lingkungan pesantren, kemudian ke Mesir juga dengan bekal pondok pesantren, maka program-program yang ada di pondok pesantren Mursyidul Falah juga tetap akan mempertahankan nilai-nilai pondok pesantren. Dan di Mesir juga ternyata tidak bertentangan dengan yang ada di pesantren-pesantren kita, justru menguatkan, justru meningkatkan apa yang sudah dibangun para ulama kita di pondok pesantren di Indonesia. Untuk program di pondok pesantren Mursyidul Falah ini, saya sudah membagikan kurikulumnya kepada para alumni. Yang memegang lembarannya boleh dilihat. Ada di situ, sebelum kita masuk ke kurikulum, ada rukun-rukun ilmu yang disebut arkanul ilmi. Ilmu bisa tegak ketika rukun-rukun ini terlaksana dalam sebuah komunitas atau dalam sebuah lembaga. Yang pertama adalah al-muallim, adanya pengajar. Ini penting dalam melihat pondok pesantren, harus dilihat pengajarnya. Yang kedua adanya talib. Talib itu pelajar. Pelajar di sini berarti dia orang yang memang datang ke pesantren itu niatnya hanya satu, yaitu untuk menuntut ilmu. Ini rukun yang kedua. Jadi seluruh aktivitasnya adalah untuk menuntut ilmu. Itu namanya talib atau pelajar. Yang ketiga adalah al-kitab atau buku, atau al-kutub, buku-buku. Buku pelajaran ini ada dua. Yang pertama yang disebut kutub lil mutala'ah was saqafah, yaitu buku-buku atau kitab-kitab yang memang tidak membentuk seorang pelajar menjadi ulama, tapi hanya membentuk seseorang menjadi orang yang luas wawasannya dan banyak pengetahuannya, tapi bukan ilmu yang membentuk ulama. Itu disebut buku al-mutala'ah was saqafah. Jadi kalau dipelajari buku-buku ini, dia hanya memperluas wawasan tapi tidak membentuk wawasan keilmuan.
Selanjutnya ada kutub li ta'lim. Kutub li ta'lim ini adalah buku-buku yang membentuk malakah keilmuan. Nah, bagaimana buku-buku yang membentuk malakah keilmuan ini? Buku-buku ini memang ada kitab tersendiri yang membahas tentang buku-buku tersebut. Nah, insya Allah nanti di Pondok Pesantren Mursidul Pala, seorang pelajar yang hendak mesantren, hendak mondok di sini harus tahu dulu buku-buku yang Al-Kutub li Ta'lim ini, sehingga tidak terjebak memperbanyak baca di kutub li Saqafah wal Mutola'ah, tapi dia fokus ke buku li Ta'lim dulu. Nah, jadi nanti sebelum belajar dia harus tahu dulu peta keilmuan Islam itu apa saja. Ada yang disebut ilmul maqasid, ada yang disebut ilmul wasail. Semuanya harus tahu dulu, sehingga ketika dia belajar dia tahu dia sedang melakukan apa dan nanti akan kemana setelah dari pesantren ini. Itu. Yang keempat adalah al-bi'ah al-ilmiyah, yaitu lingkungan yang ilmiah. Lingkungan ilmiah ini maksudnya bukan bangunan, bukan hanya sekedar lingkungan yang di situ orang belajar, tapi harus terpenuhi 5 syarat. Yang pertama adalah mudawamah. Jadi mudawamah itu terus menerus seorang pelajar itu kegiatan sehari-harinya adalah belajar. Jadi yang utamanya adalah belajar. Itu yang syarat pertama agar terciptanya lingkungan yang ilmiah. Jadi insya Allah di pesantren ini kegiatannya full untuk belajar. Belajar dan belajar. Yang kedua adalah muzakarah. Muzakarah itu mengulang apa yang sudah di mudawamah tadi, yang sudah dipelajari itu akan diulang, baik diulang secara lisan maupun secara tulisan. Dan insya Allah di pesantren Mursidul Pala ini akan dilatih juga mengarang kitab berbahasa Arab. Karena semasa di Mesir saya mendapat keluhan dari syekh saya, katanya di Indonesia itu banyak para ulama tapi saking tawadhunya jarang menulis, sehingga kami ulama di Timur Tengah tidak bisa melihat buah pikiran para ulama di Indonesia. Oleh karena itu insya Allah nanti bentuk muzakarahnya di pesantren ini diadakan juga muzakarah secara tulisan, baik berbahasa Arab atau mungkin pertama-tama berbahasa Indonesia dulu. Kemudian selanjutnya setelah muzakarah adalah mudarosah. Mudarosah itu santri yang sudah selesai level 1 misalnya atau kelas 1, dia dilatih untuk mengajar santri yang di bawah levelnya, atau kalau istilah pesantren disebut ngawuruk. Tapi ngawuruk ini memang harus ada standarnya, tidak asal ngawuruk. Nah, dengan mudarosah ini mewurukkan, mengajarkan apa yang sudah dipelajari, insya Allah akan menguatkan keilmuannya. Selanjutnya ada munaqashah. Munaqashah itu apa? Diskusi. Jadi selain dia mengajarkan ilmu yang sudah dipelajari kepada adik kelasnya, dia muzakarah lewat tulisan dan lisan, dia juga harus munaqashah, harus bertukar pikiran dengan sahabat-sahabatnya. Dan ini yang ternyata membuat ilmu berkembang. Di pesantren Lirboyo di Jawa Timur, pesantren yang jumlahnya itu 36.000 santri, ternyata kunci kehebatan santri Lirboyo itu adalah di munaqashahnya, diskusinya. Dan di Mesir juga demikian yang saya tangkap. Jadi insya Allah akan diterapkan munaqashah, yaitu diskusi. Selanjutnya adalah kalau sudah munaqashah nanti ada yang disebut masalah. Masalah itu kumpulan munaqashahnya dikumpulkan lalu didokumentasikan dalam bentuk buku. Nah, kalau sudah terpenuhi 5 lingkungan ini, insya Allah sebuah tempat walaupun ibaratnya hanya sekedar gubuk saung, tapi dilaksanakan 5 syarat ini akan terpenuhi apa yang disebut al-bi'ah al-ilmiyah, yaitu lingkungan yang ilmiah. Jadi dalam Islam al-insan qoblal bunyan, membentuk manusia sebelum bangunan, as-sajid qoblal masjid, membentuk manusia yang mau bersujud sebelum masjid. Itu memang betul. Jadi ini yang intinya, nanti yang lainnya insya Allah mengikuti. Selanjutnya yang kelima, rukun ilmu itu adalah al-manhaj al-ilmi.
Manhaj al-ilmi ini adalah metodologi ilmu. Jadi orang belajar, misalnya dia ini ada mu'alimnya, ada tolibnya, pelajarnya, ada buku-bukunya, kitabnya, ada lingkungan ilmiahnya, tapi kalau salah manhaj metodologi ilmu bisa jadi tidak sampai. Oleh karena itu penting mengetahui metodologi ilmu. Metodologi ilmu ini di dalam kitab Turuq Al-Manhajiyah disebutkan terkait dengan mustawiyat atau al-marhalat si penuntut ilmu. Ada 3 tahapan. Yang pertama adalah mubtadi, yang kedua mutawassit, dan yang ketiga muntahi. Mubtadi itu adalah pemula. Jadi belajar kitab itu harus diukur mana kitab-kitab pemula yang sudah direkomendasikan oleh para ulama sejak dulu sampai sekarang. Setelah itu diuji dan naik ke kitab mutawassit pertengahan. Lalu setelah mengetahui yang mutawassit, dia akan langsung ke muntahi. Nah, kalau sudah melewati 3 tahapan ini, insya Allah terlaksanalah yang disebut rukun-rukun ilmu. Jadi insya Allah di pesantren ini diterapkan 5 rukun ilmu tersebut. Kemudian untuk kurikulum di Pondok Pesantren Mursidul Falah itu sendiri, ini ada beberapa pembagian berdasarkan kelas sekolah formal. Jadi ikutnya ke sekolah formal aja, ini apa pembagiannya biar mudah dimengerti para alumni semua. Yang pertama, ketika seorang anak ini kelas 1 sanawiyah atau kelas 1 SMP di Pondok Pesantren Mursidul Falah, insya Allah akan difokuskan ke penguasaan materi Al-Quran. Karena Al-Quran itu dasar. Di kita juga biasanya sebelum pesantren itu dilancarkan dulu bacaan Qurannya, sehingga ke pesantren itu minimal dia bisa baca Quran. Dulu juga Al-Mukarram Mama juga menguasai qiraah sab'ah, qiraah asyrah. Dan ternyata pas saya ke Mesir juga demikian. Di sana sebelum belajar kitab apapun itu menguasai dulu ilmu-ilmu Al-Quran. Jadi menguasai hafal dulu Al-Quran, jangan dulu hafal, fasih dulu membaca Al-Quran, lalu nanti hafal Al-Quran, lalu menguasai qiraah, baru belajar ilmu nahwu dan sebagainya. Begitu di Mesir. Nah, insya Allah di sini juga difokuskan dulu ke Al-Quran, karena Al-Quran dasar dan Al-Quran merupakan tujuan belajar ilmu-ilmu semuanya. Semua ilmu itu mau fikih, mau akidah, mau tasawuf, muaranya adalah untuk memahami Al-Quran, dan dia juga berasal dari Al-Quran. Maka kalau Qurannya kurang fondasinya, sangat-sangat disayangkan. Oleh karena itu, insya Allah untuk kelas 1 sanawiyah di sini difokuskan untuk kefasihan membaca Al-Quran. Metodenya tetap mempertahankan pesantren, kitab-kitab pesantren sebagaimana di pesantren ini dahulu, juga di pesantren seluruh Indonesia menggunakan kitab kuning dan metode-metode di pesantren, tapi juga digabung dengan metode kontemporer, sehingga dalam beberapa bulan saja seorang anak itu insya Allah teori-teori tajwid, ahkamul tajwid, termasuk sifat-sifat huruf, makharijul huruf itu bisa terkuasai. Sehingga setengah tahun lagi dia insya Allah tinggal fokus mengkaji syarah Tuhfatul Atfal dan syarah Al-Muqaddimah Al-Jazairiyah. Nah, kemudian setelah itu kegiatannya insya Allah memang full untuk Al-Quran. Jadi belum mengaji kitab kuning, dia fokus memfasihkan dulu bacaannya. Dan kalau sudah selesai 30 juz fasih, insya Allah salah satu guru saya di Mesir, beliau siap untuk menyimak bacaan murid-murid di sini. Kemudian beliau kalau melihat salah satu murid itu berhak untuk diberikan sanad Al-Quran, maka beliau akan mewariskan sanad Al-Qurannya. Jadi si putra putri yang belajar di sini, jika sudah lancar nanti akan tersambung sanad Qurannya kepada Rasulullah SAW. Kemudian setelah itu juga di tahun pertama ini dia harus hafal 1 juz minimal, maksimal tidak terbatas, tapi minimal dia 1 juz hafal dengan mutqin. Itu untuk kelas 1 sanawiyah. Untuk kelas 2 sanawiyah
Setelah si anak ini bisa membaca Al-Quran dengan fasih, menguasai ahkam-ahkam tajwid, sifat dan makharijul huruf dengan fasih, kemudian dia punya sanad yang tersambung ke Nabi, di kelas 2 sanawiyah dia masih tetap belajar ilmu alat, yakni Quran itu menurut saya bagian dari alat walaupun basic, karena kita belum fokus ke kitab kuning. Di kelas 2 sanawiyah insya Allah pembinaan kemampuan menerjemah Al-Quran. Jadi Quran itu kalau hanya dibaca itu sudah luar biasa, tapi insya Allah ditambah kemampuan juga menerjemah Al-Quran. Dan alhamdulillah saya pribadi sudah mempraktekkan metode ini ke ibu-ibu yang saya bimbing, murid-murid yang saya bimbing di Jepang. Jadi di Jepang kami beserta para alumni Timur Tengah yang di Mesir membentuk sebuah sekolah online. Kurang lebih sudah 600 orang anggotanya di Jepang, Korea, Taiwan, dan Norwegia. Itu menggunakan metode ini hanya setahun kurang, dan itu belajarnya seminggu sekali, enggak satu hari full seperti di pesantren. Itu sudah bisa menerjemah Al-Quran. Misalnya seperti ini, Zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Zalika isim isyarah, artinya itu Alkitabu isim berawalan al, kata dasarnya kataba, artinya kitab. La nafi lil jinsi, artinya tidak ada. Roiba isim didahului la nafi lil jinsi, dia mujarodnya atau kata dasarnya roba. Kemudian fi bijarin, artinya di dalam. Hi domir, artinya dia. Hudan isim berakhiran tanwin, kata dasarnya hada, artinya petunjuk. Li, dia ini harfu jar, artinya untuk. Al mutakinnya dia isim diawali alif lam, kemudian dia diawali bijarin. Mujarodnya atau kata dasarnya waqo, artinya orang-orang yang bertakwa. Jadi insya Allah selain fasih bacaan Al-Qurannya di kelas 2 sanawiyah, insya Allah putra putri pelajar-pelajar di sini targetnya bisa juga menerjemah Al-Quran secara 30 juz. Selanjutnya setelah bisa menerjemah Al-Quran di kelas 2 sanawiyah ini, dia insya Allah juga fokus setelah itu ke kemampuan membaca kitab gundul. Ini difokuskan tidak dulu mengaji kitab fikih dan lain-lain, tapi alatnya dulu. Nah, alatnya ini menggunakan kitab sebagaimana di pondok pesantren, yaitu At-Tuhfah As-Saniyah ala Al-Jurumiyah, disyarah oleh Syekh Muhyiddin. Kemudian Hal Al-Ma'qud min Nazmil Maqsud atau Yaqulu, sering kita bilang itu sorofnya. Kemudian Syarhu Qatri An-Nada wa Bail As-Soda, Qatrun Nada wa Bal As-Soda, itu untuk nahwu tingkat menengahnya. Dan terakhirnya adalah Awdah Al-Masalik di Alfiyah Ibni Malik. Dalam setahun fokus itu, sehingga insya Allah seorang santri sudah bisa membaca kitab kuning, tidak mengandalkan lagi logat gurunya. Jadi tidak nunggu kiai ngelogat, tapi dia sudah bisa baca sendiri, tinggal dibetulin oleh kiainya. Nah, kemudian kelas 3 sanawiyah, setelah matang alatnya, insya Allah si anak akan mulai mengenal keilmuan Islam. Jadi ibu bapak, para alumni semuanya, Islam itu punya peta keilmuan, dan ini dipelajari di kitab khusus namanya At-Turuq Al-Manhajiyah fi Tahsilil Ulum Asy-Syar'iyyah, kalangan Syekh Mustafa Ridho. Kebetulan alhamdulillah beliau sudah mengijazahkan kitabnya. Juga Al-Manahiz Al-Azhariyah, metodologi ilmu yang dipelajari di Al-Azhar. Jadi seorang santri itu dia tahu mana ilmu wasail seperti ilmu nahwu, shorof, balaghah, mantiq, mustalah hadis, usul fiqh dan sebagainya, qawaid fikih. Lalu dia juga akan tahu mana ilmu maqasid, ilmu akidah, syariah, ilmu tasawuf, ilmu tafsir hadis dia tahu. Lalu dia tahu juga insya Allah tahapan-tahapannya kitab mana yang tingkat pertama, tingkat kedua sampai tingkat akhir, yaitu tingkat ketiga. Sehingga andai kata dia tidak selesai mondok di sini, keluar mondok dari sini, dia nggak bingung untuk cari pesantren, dan dia nggak akan bingung harus belajar apa setelahnya karena dia sudah tahu arah. Selanjutnya yang kedua adalah penjurusan. Nah, di sini ada 2 penjurusan.
karena kebetulan saya pribadi mengambil ilmu akidah, jadi akan fokusnya di ilmu akidah, sementara istri di usul fikih, di syariah. Berarti ada 2 penjurusan nanti di ilmu akidah dan di ilmu syariah. Ini dari kelas 3 sanawiyah sampai ke kelas 3 aliyah. Jadi fokus kalau akidah berarti dari mulai Kharidah, kemudian Jauhar Tauhid, kemudian Al-Iqtisad bil I'tiqad Imam Ghazali, kitab-kitab Imam Sanusi, Muqaddimah Al-Muqaddimah As-Sanusiyah, As-Sanusiyah As-Sughra, As-Sanusiyah Sughra, Sanusiyah Wusta dan Sanusiyah Kubra. 6 kitab diselesaikan. Lalu nanti puncaknya adalah Syarhul Maqasid karangan Imam Al-Iji. Itu kitab akidah tertinggi yang memang jumlahnya juga 8 jilid, dan memang untuk mempelajari itu harus mempunyai kemampuan ilmu mantik, ilmu jidal wal munadharah dan al-ma'qulat, dan itu semua insya Allah akan dipelajari sampai tuntas. Nah setelah itu nanti ada pengabdian, namun pengabdian juga bukan berarti dia pasif hanya sekedar mengajar tapi ilmunya tidak tambah, tidak begitu, tapi terus ditingkatkan level keilmuannya, yaitu akan mempelajari kitab-kitab akidah yang disebut Al-Kutub Al-Mu'asirah, kitab-kitab akidah dan kitab-kitab usul fiqh atau syariah yang dikarang oleh ulama-ulama kontemporer modern seperti Dr. Said Ramadan Al-Buti, Syekh Mustafa Sobri, Syekh Syahid Fudah dan lain-lain, sehingga nanti kitab-kitab kuning, kitab-kitab turos yang dipelajari, yang sering kita belajar di pesantren, bisa dikaitkan dengan masalah-masalah zaman sekarang. Nah di saat pengabdian ini juga insya Allah nanti dilatih kepenulisan bahasa Arab, juga bahasa Inggris dan bahasa Indonesia, sehingga dia nanti bisa menulis, karena ulama di Indonesia sangat banyak ilmunya tapi agak sedikit kurang di kepenulisan. Demikian salah satu ulama dari India mengatakan, Syekh Abu Hasan Ali An-Nadwi. Nah untuk itu jadi ingin ditambihan gitu Pak Abdi supados ilmu nuseur di para ulama teh tiasa dibentukkan kutulisan lewat murang kalisan teh dilatih ku nulis. Kinten-kinten kitu panginten kangge kurikulumna janten sami kurikulumnya menggunakan metode pondok pesantren warisan para ulama kita, cuman ditambihan saalit nu ku abdi kapendak di Mesir, dan ternyata henteu berlawanan, justru kitab-kitab nu urang diaos di pasantren teh dongkapna memang di Mesir. Margi Mekah atau benten ayeuna maka pusat keilmuan Islam di Mesir, seperti kitab Jauhar Tauhid dikarang ku Imam Al-Lakoni, aya syarahna Tuhfatul Murid di Jauhar Tauhid, eta namina Imam Bajuri. Imam Bajuri teh mantan Grand Syekh Al-Azhar nu sami ngasarahan ngahasiahan kana Fathul Qorib. Janten henteu aya berlawanan, justru malihan niatan nu atos dibangun ku para ulama. Janten insyaallah seperti itu Bapak Ibu semua, para alumni semua yang ingin misalnya bercita-cita putra-putrinya kuliah ke Mesir, nah kalau ingin persiapan yang matang di sini insya Allah, ataupun yang tidak ditakdirkan ke Mesir, insya Allah standar kurikulum di sini mendekati seperti di Al-Azhar begitu. Itu saja mungkin para alumni semuanya, ibu bapak semua. Mohon doanya semoga niat ini semua karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena untuk menegakkan agama, karena untuk meneruskan jejak perjuangan ayahanda kami yang memang berjuang di jalan Allahnya lewat dunia pesantren, lewat dunia ilmu. Itu saja, selebihnya mungkin insya Allah nanti bisa didiskusikan para alumni semua secara lebih intens di luar panggung. Itu saja mungkin yang bisa saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin wa nikmatin alaina. Ya Hanan, ya Manan, ya Dayan, ya Sultan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'du. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim. Tibayun ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan ka para kasepuhan, para alimil ulama aya di desa Cimuncang anu parantos bersahadir karena uleman simkuring sakula wargi sanaos katawis rada marurungkut da tiris. Insyaallah mudah-mudahan Allah ngabales kumangge lipat ganda ka saya. Para alumni parantos sumping mencatat nutupi terutama alumni nu paling setia, alumni di Bekasi 28 tahun pun bapak ngantunkeun pun adi anu nembe nyarios waktos pun bapak pupus teh nuju yuswa 2 sasi mata kasih kuring teh nyalanceuk nyakolot 28 tahun tingawitan pun bapak pupus alumni Bekasi mah teu kantos absen. Alumni nu sanes oge sami sarumbing nu di Cirebon, nu di Cibogo, nu di Ciamis, Sumedang, nu di Kadipaten. Simkuring mung tiasa ngadoakeun mudah-mudahan Allah maparin ilmu sareng kamangfaatanana. Sabab teu sakedik jalmi anu dibere ilmu tapi teu dibere kamangfaatanana. Hadir rungi ieu ka ieu patempatan yakin salah sawios jalan tawasul ka guru, tawasul ka ilmu, tawasul ka ahli guru, tawasul ka pasantren. Wih dina reunian ayeuna mudah-mudahan Allah ngaijabah sing langkung barokah sadayana. 28 tahun sanes waktu sakedap nganti ngantos waktos anu sapertos kieu nembe kadangu pun adi sanajan nganggo bahasa Indonesia da bahasa Sundana meureun bisi salah da 7 tahun di Mesir. Tapi insya Allah ya orang Cimuncang ngartos bahasa Indonesianya. Pun adi nembe ngadugikeun program rencana kanggo neraskeun deui perjuangan almarhum pun bapak. Simkuring mah bingah luar biasa. Naon margina pun bapak mah sanajan 28 tahun tos pupus teu langsung aya nu neraskeun geuning ayeuna aya keneh harapan-harapan anu insyaallah Mursidul Falah bakal bangkit teh. Ayeuna taros ka diri urang isukan Pak Geto
lamun urang eueuh, lamun urang tos teu aya di alam dunia, anak urang aya nu neruskeun perjuangan urang kan teh. Mun isuk pageto ibu jeung bapak geus teu aya, aya tah henteu putra putri putu urang anu masih ngadoakeun ka urang tante. Eta teh kudu dipersiapkeun pertarosanana ti ayeuna. Al mautu babun wa kullu nasi dahiluhu, maut teh panto, tiap jalma bakal lebet kana eta panto. Pun bapak 28 tahun tos teu aya, minimal satahun sakali mah simkuring maksakeun ngempelkeun para sepuh, para wargi, para alumni keur ngadoakeun anjeunna. Simkuring di Bandung gaduh tugas dakwah kaditu ka dieu, sateu acan dakwah, sateu acan ngaos, selalu nyelapkeun dina mana Gusti abdi di sakieu teh jasa pun bapak, jasa pun biang, jasa para guru, pangdugikeun pahala ngaos ieu ka sepuh simkuring, ka guru-guru simkuring. Bagja pun bapak. Di ulam lain di Jawa Barat tungkul, tapi ka luar negeri sami kacandak nami pun bapak. Pertarosan kadiri lain ka batur. Lamun simkuring ge geus teu aya, matak toh-tohan budak teh disakolakeun, dipasantrenkeun. Malah ayeuna mah teu cukup sakola Bu, kedah 2 kola 3 kola. Matak neangan pasantren anu aya ilmu pengetahuan lain masalah ilmu agama unggul, tapi ilmu dari agama. Tanembe disampaikan kupun adi program-program rencana anu bade diterapkeun. Bismillah tingawitan ayeuna haol kapayun Pondok Pesantren Mursidul Falah nampi murang kali santri nembe tos dipaparkeun program pendidikan bade sapertos kitu, perpaduan antawis pola pendidikan pasantren anu aya di negara urang digabung sareng sumber kailmuan anu ayeuna aya di Al Azhar. Margi ari di Mekah di Madinah mah tos seueur anu terkontaminasi atanapi kacampuran ku pemahaman-pemahaman Wahabi. Konsepna sami sareng kaidah usul fikih al muhabbadatu ala qadimi soli wal ahdu bil jadibil aslah. Janten ari metode pendidikan pasantren nama sami, kelas 1 fikihna sapina, alatna jurmiyah. Kelas 2 fikihna riyadul badiah, alatna sorok kailani. Kelas 3 fikihna i'anatul talibin, alatna alfiyah Ibnu Malik. Namun terkadanya unggul, insya Allah bade ditambihan. Lamun bumbu dia mah resep nama angger sorabi gini makian, makian. Tenian enaknya, dia bisa terbelah datang. Sorabi nama kitu, tapi aya nama di Lembang, di Cimahi aya sorabi rasa stroberi. Aya sorabi rasa susu, aya sorabi rasa anggur, macam-macam. Jadi insya Allah perpaduan etan badai dianggo di Pondok Pesantren Mursidul Falah. Daya sanis dajal dimangan gaduh rencana, al insan ditakdir wallahu ditakdir. Ngan boga kahoyong anu nangtos dema Allah sawabikul himam. Sawabikul himam la tahriku aswarul akdar, sehebat apapun kahoyong jeung rencana moal bisa ngadobrak benteng-benteng takdir Allah.
matak tetap gumantung karena pitulung ti Allah pangdoakeun ku para wargi sadaya nu hadir dina wuri ieu para alumni sadaya doakeun ieu pasantren Mursidul Falah kagungan Allah sing diagengkeun deui ku Allah. Ieu pasantren kagungan Allah sing dihirupkeun deui ku Allah. Ieu pasantren kagungan Allah sing mulia panjang nepi ka kiamat dijagi dibesarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal nas'alukal ijabah bil barakah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doakeun guru-guru urang kasepuhan bini sepuh. Terus 28 tahun tahlil pernah digentasan kudu sanes dipimpin ku punwa dimimiti cepilna normal anu tos nganggo alas name teh tos sasadu bilih teu kiat di luhur mata ngalikahan ku yuswa panjang mah alhamdulillah punwa teras setia kasepuhan sadayana doakeun sing paranjang yuswana amin. Para alumni nu maksakeun hadir doakeun sing tambih-tambih kamanfaatan ilmu kumbangan kanajengan suki di ujung tiwu ngarojong segala rupina Kiai Usuk di Cibogo, Kiai Busro Karim di Ciamis, Kang Sarpun santri Pangjangguna dari Bekasi, Kang Ahmad yang Tarmin sadayana doakeun mudah-mudahan sing tambih-tambih kabarokahan ilmu sareng kahirupanana. Ibu bapak nu sami hadir saruping ka ieu patempatan negara duh kahoyong Allah uningan kana kahoyong urang sadaya mudah-mudahan sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Negara duh sametan beda ti jogna sehingga duh rizkina hingga biasa mayar amin. Encan garaduh bojo, encan garaduh salaki mayar anda aya dia serang lagi pentingnya ngeriyeuh ngaji lain ngeunah anu pantes kene gaduh pasangan sing garaduh deui can kagungan putra sing enggal garaduh putra can gaduh usaha anu kirang sehat lahir batin doakeun sing didamangkeun ku Allah likulli da'in dawaun tiap panyawat aya ladongna. Desa Cimuncang desa jadi guling ku gunung urang teh berkali tu berkali teh hayang we balik lembur urang desa Cimuncang sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nasalukal ijabah bil barakah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sadacan ditutup bekal kanggo para alumni khusus atau kanggo sadayana bekal oge kanggo dirinya lira tebih-tebih saruping gaya patempatan mun euih teh nyanak bekal kacida teuing panginten hanjakalna bekal anu bade disumpingkeun anu kedah kacanak kusadayana teu aya deui perbarui teras keimanan aranjeun
Naon sababna? Sabab lautan kahirupan teh jero. Perbarui keimanan aranjeun sadaya para alumni, sabab lautan kahirupan teh jero. Dina lautan kahirupan aya anu ku Allah dibikeun ka urang teu dibikeun ka batur. Dina lautan kahirupan aya nu ku Allah dibikeun ka batur teu dibikeun ka urang. Bahasa Jakarta nama tidak semua yang Allah beri kepada kita Allah berikan kepada orang lain. Tidak semua yang Allah berikan kepada orang lain Allah berikan kepada kita. Ada orang yang oleh Allah diamanahi harta berlimpah ruah, bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah, lubak libuk, rea lobak teka lepok, borga anak hante. Hartanya banyak, anak tak punya. Ada orang yang anaknya banyak, keluarganya seueur, tapi harta terbatas. Tekabeh nuku Allah dibikeun ka batur, dibikeun ka urang, tekabeh nuku Allah dibikeun ka urang, dibikeun ka batur. Aya nu hartana loba, keluargana terbatas, aya anu keluargana loba, hartana terbatas. Aya oge anu keluargana loba, hartana loba, aya oge anu keluargana terbatas, hartana ge terbatas. Kira-kira milih mana? Ada ngahulang ibu. Ibu mending beunghar bari loba anak, beunghar teu boga anak, anak loba harta teu boga, teu bogana naon anaknya teu boga, mending mana? Eta teh dina kahirupan teh aya apa? Aya nu hartana seueur, bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah, lubak libuk, rea lobak, teka lebok, loba duit, buncir leuit, si jabrik di pipir, si jamrong di kolong, loba beas, badan waras, barijeng nu dina jero kolor, keur meujeuhna heuh. Aya nu loba sagala, tapi ku Allah can diamanahi putra. Aya anu putrana seueur tapi hartana terbatas. Tah kahirupan teh model gitu. Para alumni anu ayeuna tos mukim di lembur masing-masing teu kabeh jadi ajengan. Jadi ajengan mah teu kabeh boga santri. Aya nu kaluar di pasantren teh gaduh pasantren, santrina seueur bahkan tos ngamukimkeun deui, alhamdulillah. Aya nu kaluar ti pasantren teh teu gaduh pasantren deui, jadi pedagang, jadi pengusaha, tapi tetap mengamalkan papagon agama anu diajarkeun di pasantren. Aya nu pas kaluar pasantren nikah tapi nepi ka ayeuna can diamanahi putra. Aya anu nikah 5 tahun 5 anakna disebut tunji, setahun hiji. Rupi-rupi lamun boga keimanan, kondisi kumaha bae oge bakal bunga. Mata perbarui iman aranjeun sabab sagara kahirupan teh jero. Kunci ka bunga mah ya dina iman. Hiji waktos Kangjeng Rasul rengse netepan salat subuh. Biasana anjeunana langsung wangsul ka rorompokna dinten eta mah nepangan heula para sahabat. Dugi ka para sahabat Rasul tumaros, wahai sahabat-sahabatku, kaifa asbahtum fi hadal yaum, bagaimana kabar kalian di pagi hari ini? Rasul bertanya diawali dengan tersenyum terlebih dahulu. Iya salah sawios nu kedah dipikot contoh kurang teh minimal seri-seri atau papanggih jeung batur. Ini mah papanggih jeung papada jeung tatangga jeung sasama hese seri-seri acan. Baeud deui jamenung we. Keur mah hideung. Jamenung.
remaja menung pendek bulet hirup deh tong luak liat kagigireun seri atuh Rasul mah memeh tumaros teh tersenyum dulu. Kaifa asbahtum fi hadzal yaum? Bagaimana kabar kalian di pagi hari ini? Apa jawab sahabat? Asbahna mu'minina billah. Pagi hari ini kami semua dalam keadaan beriman kepada Allah. Nu diwaler ku para sahabat lain masalah keuntungan, lain masalah keberhasilan, lain masalah kesehatan, tapi iman ka Gusti Allah. Asbahna mu'minina billah. Pagi hari ini kami semua beriman kepada Allah. Rasul tersenyum. Bingah Kangjeng Rasul ngadangu waleran para sahabat anu didugikeun teh lain masalah ekonomi, lain masalah jabatan, lain masalah presiden. Ayeuna sekedap direk pilihan presiden. Di grup WhatsApp teh para saya memilih Kang A, memilih Kang Z, memilih Kang G. Wah, bari teu bau-bau acan jeung presidenan. Beres pemilihan, tukang cikur jadi tukang cikur deui, tukang bajigur jadi tukang bajigur deui, tukang nganggur jadi tukang nganggur deui. Tadi memeh pemilihan para sehat. Dipikir-pikir gak capek-capek. Para sahabat ngawaler sanes masalah politik, sanes masalah ekonomi, sanes malah kesehatan, tapi nu diwaler teh keimanan. Ieu saking pentingna iman. Rasul tumaros wa ma alamatul iman. Ari kitu mah atuh naon ciri-ciri keimanan teh. Rasulullah tumaros sanes berarti anjeunana teu uringa kana ciri-ciri keimanan, tapi untuk memastikan, untuk meyakinkan sejauh mana pemahaman para sahabat. Margi ciri teh penting. Moal disebut urang Cimuncang lamun eueuh cirina. Bapak Ibu ameng ka Bandung, ameng ka Cirebon, ameng ka Jawa aya nu ngobrol logatna logat Cimuncang, da pasti disebut urang Cimuncang. Pohara, dul, kemananya, mudun, ciri tadi nalagam. Nah ya ngomong gitu di Bali, eta disebut orang mana tak? Cimuncang. Ciri. Awewe ciri nana teh lembut. Da wanita itu makhluk halus. Wanita itu berperasaan halus, makanya hati-hati dengan makhluk. Kumaha teh? Kumaha bener itu? Istri teh cirina teh lemah lembut. Lamun aya istri anu geus teu lemah lembut geus leungit cirina. Salaki teh cirina teh nganapkahan ka pamajikan. Lamun aya salaki ngilu hirup ka pamajikan geus leungit ciri kasalakianana. Ciri teh salaki ibu teh cirina teh ngorok, menusok ngorok. Bau salaki pamajikan apaleun, bau pamajikan salaki apaleun. Terus Pak, sok lamun mati lampu neangan pamajikan da teh kudu ku mata ku irung ge bisa. Apa belah dia majikan aing. Ciri teh pangna hayam pelung mahal beda sorana panjang. Kongkorong terus panjang. Bikin ka mahalna hargana dugi ka puluhan juta sebab cirina panjang. Leungit cirina murah hargana. Mata urang lamun hoyong termasuk jalmi anu bagja nyang hareupan sagara kahirupan, ciri-ciri iman anu disampaikeun ieu kedah kapimilih ku urang. Wa ma alamatul iman, naon ciri-ciri keimanan teh?
para alumni sadayana engke di lembur masing-masing 3 ciri keimanan ieu kedah kapimilih. Nomor kahiji nasbiru alal bala. Nomor kedua wa nashkuru alar roho. Nomor katilu wa nardo bil qada. Lamun urang ngagaduhan keimanan kedah ngabogaan 3 ciri anu nembe. Nomor kahiji wa nashkuru alar roho, kedah janten jalmi anu tiasa syukur kana nikmat nu dipasihkeun ku Gusti. Urang kedah tiasa syukur ka Allah. Cenah syukur mah bagian anu beunghar, saur saha? Loba jalma beunghar teu bisa syukur ka Allah. Cenah syukur mah bagian jalma nu pinter, saur saha? Seueur jalma anu pinter elmuna ngalaut sagala bisa lain syukur kalah kukur. Baheula aya tokoh lain wae bisa maca Quran tapi hafal kana Al-Qur'an tapi teu dibere hidayah ku Allah. Saha nu bisa syukur? Ciri jalmi anu iman ka Allah nomor kahiji kedah kersa syukur karena nikmat di Allah. Supados tiasa syukur ka Allah nomor kahiji kondisikeun hate lamun eta nikmat geus teu aya. Urang teh keur aya keneh mah nikmat teu pati karaos. Dipasihan panon ku Allah sareng panglihatanana sareng paningalna keur ningali keneh mah teu pati karasa ningali teh. Tadi pun uang ngobrol, mari sebutkan namina mangan aya nu udur geus sataun cenah teu bisa kaluar ti imah sabab teu tiasa ningali. Bakal karasa nikmatna nempo lamun urang bisa ngondisikeun hate hiji waktu urang teu bisa nempo. Bakal karasa nikmatna ceuli lamun hiji waktu urang ngondisikeun lamun ceuli urang geus teu ngadangu atanapi kurang ngadangu. Nyarios laun teu kadangu tarik teuing disangka nyentak kan lamun geus sepuh gitu kumaha laun urang teh nyari teh kumaha tarik saleutik atong nyentak atuh pan laun teu kadenge. Ibu bakal karasa nikmatna salaki lamun bisa ngondisikeun hiji waktu salaki geus teu aya. Ayeuna mah keur aya asa teu pati karasa we. Komo mau dibanding-banding jeung salaki batur. Si anu mah kulitna ge koneng. Salaki aing mah geuneuh. Si anu mah penghasilanna ge jut. Tong make kan atuh. Bakal karasa nikmatna boga salaki lamun bisa ngondisikeun hiji waktu salaki geus eueuh. Bakal karasa nikmatna boga bojo boga pamajikan lamun bisa ngondisikeun hiji waktu pamajikan geus teu aya. Geus aya keneh mah kadang-kadang komo aya ungkapan rumput tetangga selalu lebih hijau dibandingkan dengan rumput di rumah kita. Pemajikan batur sanajan sarua gelisna jeung pemajikan urang bahkan leuwih goreng di pemajikan urang dan batur masa alus lain pengalaman lain cenah gitu. Coba kondisikeun hiji waktos lamun pamajikan geus teu aya. Kamari pun bojo wih di Riau 10 dinten da kapaksa teu ngagoreng sangu di imah. Nyeseuh di imah. Sare jeung guling. Budak sakola anterkeun. Balik dijemput. Karek 10 poe. Matak pantes cacahan di kamar nyanyi, masak cuci baju, makan pun, tidur pun. Ibu ini arapalan. Naskuru ala roho supada syukur ka Allah karena segala kanikmatan kondisikeun hate lamun eta nikmat geus teu aya.
simkuring ngarasakeun periodina nu janten rama luar biasa saatos dikantunkeun ku pun bapa mangkaning keur leutik mah ceunah pangogoanana. Aya nu apal abi keur leutik? Di sepitan oge saminggu tah hiburanna teh. Make kakapalan dibabakan kawetan, make obor. Disapeker nyarios maaleng, maeleng, mayang kaleng, endog. Keleutik pangogoanana. Karasa geus teu aya pun bapa rek ogo ka saha? Hiji waktos ku Allah dipasihan kagaleuh motor. Meni hoyong pun bapa teh nyobian motor api. Nganjuk-nganjuk koe mah imah kabeuli. Meni hayang kadatangan kudu jadi bapa. Ku Allah dipasihan kendaraan langkung ti hiji. Meni hoyong kacobian ku pun bapa. Tahun-tahun tepanggih hayang sono palai ningali raraina, palai ngadangu sorana, palai nyiup pananganana. Jauh di Bandung ka lembur daeuh paling aya kuburanana. Karasa butuhna kudu janten rama mun bisa ngondisikeun rama geus teu aya. Ari aya keneh mah kadang-kadang disentakan we kolot. Keheul nu aya. Jauh datang ka urang nepangan tuh paling gerek enta duit. Tapi mun geus teu aya Pak. Lamun aya pilihan cek alo teh ye cep naon anu ku anjeun ayeuna dipimilik rek dipenta ku kaula kabeh digantian ku bapa maneh datang deui darek milih mama datang deui abi tapi da moal bisa aya mama teh di negara pangkulona ongkosna make pesawat kudu 200 juta. Dajigana teu boga duit oge rek ngumpulkeun duit bakat hayang panggih. Tapi darek diteangan ka mana da geus moal aya. Ayangan kuburanana mata pas nembe pun adi ngadugikeun program rek ngembangkeun jasa perjuangan almarhum guligah manah kabingah teu aya giri teu aya batesna lir kagunturan madu kaurugan menyan putih mobok manggih gorowong. Mudah-mudahan ieu awal kebangkitan deui warisan mama Pondok Pesantren Mursidul Balah. Ciri iman nu kahiji teh syukur lamun urang bungah. Amun hayang syukur kondisikeun hate mun eta nikmat geus aya. Nomor kedua kondisikeun hate di bawah yang kita miliki. Urusan harta mah tong tanggah ka luhur moal syukur-syukur. Boga motor ningali nu boga mobil. Boga mobil harga 100 juta ningali nu 200 juta moal syukur-syukur. Boga imah duduk jandela ningali nu beton moal syukur-syukur. Tinggal kahandap gaduh mobil tinggal nu gaduh motor tinggal nu naik sepeda, gaduh sepeda tingali nu jalan kaki make sepatu nekermen tingali anu nyekermen. Syukur Pak Allah. Nomor katilu sing yakin harta mah titipan ti Gusti Allah. Aing ngaran titipan kumaha anu nitipkeun rek kasaha anu pantes dititipan. Mata konsep dina Quran iyyaka na'budu wa iyyaka nas. Kade para alumni di lembur teh ulah cicingeun. Pilihan teh Allah mah dua, hiji muktasibin nu kadua mutajaridin. Lamun rek janten muktasibin kedah rajin kasabna, kedah pinter dagangna, kedah bisa usahana. Lamun rek jadi mutajaridin kedah bener ibadahna. Sing puguh posisi orang teh rek jadi muktasibin dagang sing bener, tani sing bener, usaha sing bener, bisnis sing bener. Lamun rek jadi mutajaridin ibadahna kudu leuwih ti batur. Batur sare urang hudang, batur barang dahar urang puasa, batur ngobrol teu puguh urang zikir, mutajaridin. Insya Allah min haitsu la yahtasib dibukakeun ku Allah. Nah, matak di lembur masing-masing teh
Silahkan lihat diri masing-masing mau jadi apa, mau jadi mutajaridin, mau jadi muktasibin. Peluang apa yang Allah berikan di kampung halaman masing-masing, itu yang kita tekuni, itu yang kita jalani. Da moal sarua nasib mah. Teu kabeh nu masantren jadi kiai. Rerencangan sim kuring kapungkur di Manunjaya aya 4.600. Teu kabeh jadi kiai. Nuju di Awi Pari Al Mubarok nu alus sorana teh mungkin Ainul Mubarok we. Nu sajen masarua jiga abdi. Repok. Nah, jantan di lembur teh sok rek jadi naon? Muktasibin, mutajaridin. Mun rek muktasibin sing bener usahana, bisnisna. Mun rek jadi mutajaridin nu tadi teh batur sare urang hudang, batur dahar urang puasa. Senin Kemis saum Daud, tahajud, zikir, ngaos Quran, mutajaridin. Ku Allah dibukakeun pintuna. Tamual sami nasib jalmi mah. Wallahu fadhala ba'dukum ala ba'din birizqi. Ku Allah dibeda-beda. Sarua tukang rokok rezekina moal sarua. Sarua tukang tani rezekina moal sarua. Sarua lahir tina rahim anu sami rezekina moal sarua. Eta kondisikeun hate di bawah nu urang dipimilik supaya syukur ka Allah. Nu katilu yakinkeun nu urang dipimilik teh titipan ti Gusti Allah. Ngaran-ngaran titipan hiji waktu dicandak ku nu gaduhna ulah ambek. Rumus tukang parkir. Mobil alus datang, dati asa nu urang. Dicandak ku nu gaduhna ngaleos teu nyeri hate. Ayeuna beunghar isukan teu gaduh, ayeuna teu gaduh isukan beunghar. Tong ngarobah hate, naleutkeun mah kanu bogana we. Da Allah mah gampileun rek nyandak harta mah. Di Aceh terjadi tsunami, mobil Mercy nu miliaran kabeh ngarambang. Imah anu betonna jangkung anu kuat betonna kabeh hancur ku cai ampul-ampulan hitungan detik kabeh harta beak. Gampileun Allah mah. Kalain urang titipan ti Gusti pertarosanana pantes teu urang dititipan ku Allah eta we. Sing pantes dititipan ku Allah jadi alumni. Sing pantes dititipan rezeki ku Gusti Allah. Carana nu tadi muktasibin sing bener mun rek jadi muktasibin, mutajaridin sing bener lamun rek jadi mutajaridin. Ulah hilap iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tahajud heula namanya diangkat derajat ku Allah. Duha heula namanya diluaskeun rezeki ku Allah. Duha tara, tahajud tara, naik derajat hayang, loba rezeki hayang, nu kitu mah teu gablek kinten. Nomor kedua, wa nasbiru alal bala. Ciri jalmi anu iman mah sabar nampi balai di Allah. Sehat dikurangan ku Allah, sabar. Dari orang mah kadang-kadang gering 10 sehat 10 tahun, gering saminggu, asalila keneh gering daripada sehat. Sehat teh nikmat di Gusti Allah. Hiji waktos dikurangi sehat, hiji waktos dikurangi keluarga, hiji waktos dikurangi harta. Sabar. Nomor katilu wa nardha bil qada, kedah ridho kana desain ketetapan di Allah. Saha anak urang, sabaraha jumlah anak urang, saha salaki urang, saha pamajikan urang, sabaraha dreum urang ngaleueut, sabaraha kintal urang tuang, di bumi mana urang maut, lahir tina rahim mana, naon pakasaban urang, sadayana tos aya dina desain Allah. Kewajiban urang mah mung ikhtiar. Tilu ciri ieu sing kapimilik lamun iman urang hoyong kiat. Kondisi naon baik di lembur masing-masing yang dihadapi oleh kita, insya Allah aman, insya Allah berkah. Terakhir uang munajat sasarengan sanaos tadi tos didoakeun ku pun uwa, didoakeun ku sadayana urang sasarangan munajat ka Allah, terutami merdih di sadayana pangdoakeun ieu pasantren sing diagengkeun ku Allah. Keluarga pasantren sing dimuliakeun ku Allah, pala putra putu mama, mudah-mudahan sing jaranten ulama sadayana. Sateacan ngadoa urang sasarengan ngaos tasbih 3 kali. Subhanallah wa la
illallah. Subhanallah wa la ilaha illallah. Silakan tundukkan kepala kita, tutup mata dohir kita, bukakan mata batin kita. Yakin ruh orang-orang yang soleh diizinkan menatap kita. Yakin para malaikat akan turut mengaminkan doa-doa kita. Yakin Allah akan mengabulkan doa-doa kita. Sing pasrah manah gumantung nyuhunkeun ka Allah. Reka sahadei urang nyuhunkeun iwal ti ka anjeunana. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa barik wa salim. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u majidah. Ya Rabbana walakal hamdu kama yang bagi li zalali wajhikal karim azimi sultani. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami berlindung kepadamu dari bermohon selain hanya bermohon kepadamu ya Allah. Kami berlindung kepadamu dari berharap selain hanya berharap ridhamu ya Karim. Kami berlindung kepadamu dari bergantung selain hanya bergantung akan pertolonganmu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, tolonglah kami dalam urusan rumah tangga kami. Amanahkan kepada kami kehidupan yang sakinah, mawadah, warahmah. Tanamkan di hati kami rasa cinta karenamu ya Allah. Ya Allah, kami sangat mencintai pasangan kami. Kami sangat mencintai putra putri kami. Kami sangat mencintai kedua orang tua kami. Tanamkan rasa cinta itu karenamu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, lahirkan dari kami keturunan yang soleh dan solihah. Solehkan putra putri kami ya Allah. Solehkan anak abdi sadaya ya Allah. Solehkan putra putri abdi ya Allah. Solehkan anak abdi ya Allah. Sebat namina bayangkeun raraina enjing pageto mun urang geus teu aya, hoyong aranjeunana ngadoakeun ka urang sadaya. Solehkeun putra putri abdi ya Allah. Jantenkeun aranjeunana ahli ilmu, ahli ibadah, ahli taat ka Gusti. Jadikan mereka sebagai investasi bagi kehidupan kami ya Allah. Tatkala kami melihat ke atas yang ada hanya tanah merah, ke sekujur tubuh yang ada hanya kain kapan dan kapas, saat itu tidak ada yang kami harapkan kecuali doa dari anak-anak kami yang soleh. Solehkan putra putri abdi ya Allah. Solehkan anak abdi ya Allah. Sebat nami putra urang bayangkeun raraina tetep hiji-hiji. Doakeun sing saroleh, sing jaranten ahli ilmu, sing jaranten ulama, sing jaranten ahli Quran, sing jaranten ahli hadis, sing janten murang kali anu ngamulyakeun ibu ramana. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, ampuni setiap kesalahan kami ya Rabb. Kesalahan kami kepada kedua orang tua kami. Boleh jadi sulitnya kami mendidik anak-anak kami, sulitnya kami menjemput jatah rezeki kami karena dosa-dosa kami kepada kedua orang tua kami. Ya Allah, ibu bapa abdi anu tos nyebabkeun abdi sapertos kieu ya Allah. Jasa aranjeunana abdi tiasa sapertos kieu ya Allah. Ibu rama abdi anu tas capek ngadidik jeung ngageungkeun abdi ya Allah. Teu aya ka isin nganjuk ngahutang keur nyakolakeun masantrenkeun abdi.
abdi tiasa kieu jasa Ibu Rama abdi ya Allah. Muliakeun Ibu Rama abdi ya Rahman. Muliakeun Ibu Rama abdi ya Karim. Lamun Ibu Rama abdi masih nyondong, panjangkeun yuswana dina kaayaan taat ka Gusti ya Allah. Sehatkeun akalna, sehatkeun manahna, sehatkeun jasadna, jantenkeun ahli taat ka Gusti. Lamun Ibu Rama abdi jumeneng keneh, panjangkeun yuswana ya Allah. Pasihan kasempetan abdi sadaya keur ngabingahkeun manahna ya Allah. Lamun hiji waktos rek dicandak, candak dina kaayaan husnul khatimah, dina kaayaan ngucapkeun la ilaha illallah di akhir hayatna. Muliakeun Ibu Rama abdi ya Allah. Rambutna beuki lami beuki bodas, salirana beuki lami beuki repot ya Allah. Kadang-kadang pikeheuleun, kadang-kadang piru deteun, padahal abdi kapungkur langkung pikeheuleun, langkung piru deteun waktu abdi alit ya Allah. Muliakeun Ibu Rama abdi ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kalau ibu bapak kami sudah tiada, muliakan kedudukannya di sisimu ya Rahman. Ampuni setiap kesalahannya ya Karim. Ampuni setiap kesalahannya ya Rahman. Muliakan Ibu Rama abdi ya Allah. Mangga sebut namina, bayangkeun raraina, sing nyaah ka kolot teh. Izinkan kami bisa berjumpa dengannya ya Allah. Kami rindu menatap wajahnya, kami rindu mendengar suaranya, kami rindu mencium tangannya, kami rindu ingin berjumpa dengannya. Tapi di dunia kami tidak akan pernah berjumpa lagi. Maka pertemukan kami kelak dengannya di surgamu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Muliakan kedua orang tua kami ya Allah. Sering abdi ngabentak ka anjeunna, sering abdi milaraan ka anjeunna. Padahal Ibu Rama abdi sering ngabohong ka abdi, nyebatkeun wareg padahal lapar keneh, nyebutkeun teu tunduh padahal geus tunduh. Nu penting abdi wareg bari abdi tibra ya Allah. Mun masihan ka abdi teu pernah mikir, tapi abdi masihan ka sepuh sering mikir heula. Ya Allah. Muliakeun Ibu Rama abdi ya Allah, supados putra putri abdi ge ngamuliakeun ka abdi sadaya ya Rahman. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Amanahkeun ka abdi sadayana bekal kanggo ibadah ka Gusti, rizki anu seueur, rizki anu berkah, rizki anu manfaat, rizki anu matak abdi langkung caket ka Gusti ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya pasantren kagungan Gusti ya Allah. Mursidul Falah kagungan Gusti, agengkeun ku Gusti ya Allah. Angkat derajat kemuliaan ilmu ku Gusti ya Allah. Jantenkeun ieu pasantren tempat ngalahirkeun para ulama ya Allah. Barokahkeun abdi sadaya keluargina ya Allah. Barokahkeun abdi sadaya lingkungan pasantrenna ya Allah. Barokahkeun abdi sadaya murid-muridna ya Allah. Abdi uih ka kampung halaman masing-masing, pasihan ilmu sareng kamangfaatan ya Allah. Abdi alim gaduh ilmu tapi itu manfaat. Manfaatkeun ilmu abdi ya Allah. Allah Maha Agung, Allah Maha Mulia. Daya nu susah kanggo Gusti. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Sehatkeun abdi sadaya, muliakeun abdi sadaya, berkahkeun abdi sadaya, barokahkeun ieu lembur, sarolehkeun penduduk ieu lembur, muliakeun abdi sadaya payunan Gusti. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah.
Sakitu panginten disimkuring hapunten pilih kala langkunganan mudah-mudahan aya manfaatna. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq khudna sabwa wa makadar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.